rasa. Sadaya geda baranya, da urang man urang pindah. Ye ye gera tempo di Bandung kiwari macet. Tiap liburan lo Bandung ka Factory Outlet. Tong sok ngariring bingah ngaring lu da urang mah lain sema. Mending ge cicing di ima. Oi, karunya ka Timur Pradopo sebagai kapolda ngurus anak buah na ngatur jalanan anu pinuh di mana-mana. Bangga boga gubernur anyar Ahmad Heriawan Jessica Septum barang urang wontu gede Yusuf tapi kelam maneh tong protes heula mun ngadengkeun lagu ieu lagu nasi gajah pernah. Da ieu mah adaptasi tina manuk da dalina aki sangbas anu lepas entep na teras Circle K. Hey, eta toko balantak di mana-mana baru dak ora meni betah toko leran di hareupna pada da rosa da gogo dekat na kalakuan baru dak ayeuna ari babasaan teh meni kudu aya ujungna anjing lain marane teh orang Sunda karek sakali ka Jakarta ge meni balaga ngageroan aing naha kudu make mana sob. Emang aran aing teh sobarna pada jeung ditambahan ku bahasa gokil tutup loba bisa na lagi centil di jalan veteran geus nyaho sarua lalaki tapi angger keneh kalah ka di heureuyan kademu naik angkot cicaheum ti royong daerah dipati ukur loba copet neangan hape jeung dompet alesan pura-pura utah jeung sukuna keram mun papangi deui jeung nu kitu kepret da urang mah urang Sunda welas asihan de basa sadaya geda barangnya da urang mah urang Sunda kami bingki wari tos sering sibuk dakwa bari ngurus dua kali kemana lu sumbang tos lamin teneman deui di kota kembang nyeri hate es limpe yang Bandung tinggal tina lagu da ayeuna malah bronis nu diteang ku semah di dieu ti ditu hayang gaul ngopi heula nyaho na sagelas 20.000 sugan teh sarua jiga di warung ti 2.000 meunang kopi susu rumah sasi kuring goreng patut jadi mun lapar langsung meleset dahar dicemar kasep sareng ngono emangnya mun dahar diga ti jati wangi wangi sapa jagen tos di pasantren nu hareupeun dana aya pos polisi aneh coba pisan jalma resep nangkring di jalan layang tetep poan kahanap jiga nu kenapa beruang di kebon binatang aina loba jembatan panyeberangan da ku resep nyebrang mah di jalan soalna bisa nyebrang bari ngaca di kaca mobil susuganan di jerona aya nu geus ngadadahan. Duh, Emen. Heh, Pak Mali, Kang Emen gitu. Heunya atau punten nyalah Kang Emen da urang mah urang Sunda welas asihan de basa sadaya geda baranya da urang mah urang Sunda tong saukur ngimpi jadi juara buktikeun mun bisa juara juga baheula inget ka Kang Ade Hudaya aja Sudrajat jeung Robi Darwis mulik bola di lapangan ngagiring bola ka gawang harus dioper ke Ajat Sudrajat ku Ajat dioper ke Robi ku Robi dioper lagi ke Ajat deui ku Ajat dioper deui ke Kang Robi nya atuh Kang Robi na amak-amakan da Kang Ajat nangka capean soalna kan dua anu main di lapangan tapi mun ayeuna aya kiper teh mah Mursada sok ngadat mun bekna Maman Nova jeung nya nyoba ngajagana telat tim gelandang aya Lorenzo Kabanyas Eka Ramdani Atep jeung Hariona tapi eta Jenal Arif ka mana umpan ka hareup aya Hilton Morera Bastos diantos golna Christian Sanes Rado tapi Gonzales Kang Airlangga gera diasupkeun golna Haji Umu sareng Pak Jaja Suparja tong hilap bonusna terakhir Kang Okang Jaya Hartono mun aya nu protes tong diwaro da urang mah urang Sunda welas asihan de basa sadaya geda baranya da urang mah urang Sunda da urang mah urang Sunda welas asihan de basa capek.